Aing arareungap anjir, pindah deui ah. Di dinya wae eta tadi. Urang teh ngerah ketingali meureun kasepna. Dah, Steady set dah. Iya euy, Den. Urang teh bisnis ieu, bisnis dagang ieu nah sepatu kulit. Oh, terus? Nah, urang mah sieun pan. Sieun teh sarua ningan Oscar jeung kulit mah. Teu bisa ngabedakeun. Masalah gampang eta mah. Sieun udah gampang wae can. Gampang kan apa? Jadi cara ngates kulit asli jeung Oscar. Heeh. Jadi geus kulit asli we mah keun Oscar nama. Heeh. Lamun ningalikeun kulit asli, jadi ngates kulit asli, ieu ye. Cokot sepatu kulit asli teh. Heeh. Teundeun dina roba reungit. Heeh, terus? Lamun dicongcong ku reungit bakal bentol, tah eta kulit asli. Sasar obrolan eta. Anu didengekeun sama.